Bade ka mana? Neng bade dijajakeun wah. Kalim ah, abi mah tos gaduh kabogoh. Oh, ieu mah aing kudu guru deui ka bapak aing. Ini parah nih. Ikan koi gitu kan, Neng. Kalau ikan bisa tidur nggak? Ya bisa tuh. Tidur tiap hari ge ikan ge sama seperti kita. Gimana tidurnya? Ya di air atuh tidurnya mah di situ di air. Kan dia dingin. Emang bapak udah pernah lihat ikan tidur? Huh, Neng mah nanya teh atuh segala we lauk hees segala. Can pernah ningali bapak ge lauk hees mah. Misal, tah maneh lamun boga awewe teh ngareunah ini anu urang dieu atuh ngareunah pisan nya. Diri semua. Suka jeung teuing, ieu teh suka mantri ngaranna teh nya. Suka mantri. Heeh. Suki suki. Cing tiris. Baru sejuk kayak tiris, sampai tiris kena otak teh. Berenah. Jik dengan awewe di dia. Heeh, tapi aku teu boga awewe, jika tong awewe itu. Bari dewan awewe merupakan babari. Cia atuh ngetrek-ngetrek we milihan jik. Ngetrek kumaha? Heuh, lamun aya nu pegat teh kieu. Gitu. Jik ka tong itu tuh. Juga bapak pangmegatkeun ah. Nya kumaneh atuh ku aing geus teu kepake engke. Moal sok. Ya apa tuh jeung aing ku aing diantar geura awewe ya tong ya. Mana mah teh? Ya. Naik nih awewe ka mana tuh, Pak? Heeh, ka mana we atuh di dieu neangan. Gareulis meureun urang dieu mah da beda tina caina ge sejuk. Kumaha neangan? Heuh, lamun aya awewe kieu. Naon sing ajaran lah ku bapak lah. Ya, jeung aing. Tuh deuleu salah awewe. Wah, jeung bapak. Nah, jeung bapak jeung maneh atuh. Jeung bapak ieu mah. Sok ajaran sok. Boleh. Nang yoyo dua cenah. Ampuh eta carana kitu. Can, can cicing kalah manggat deui. Tah, tuh awewe murah keneh budak jeung maneh bagian maneh eta mah. Hiji Era. Hiji ku manehna era sia mah. Kok ku bapak cek abi ge. Heuh, hiji ku maneh udag nah pan bapak mah geus boga mah maneh kumaha aing yang meunang di awewe meureun ngamuk. Hiji. Wah, moal Pak, engke wae mek neangan santai we santai. Ih, sia mah santai-santai iraha. Meungpeung ayeuna ieu teh daerah Sukamantri, aing resep daerahna tiis sejuk jadi kan otak teh. Yang isuk-isuk teh teu lieur. Oh, kumaha carana dia ge? Tuh pemandangan wah halus kitu. Mau ngoyoyon kapan angger tuh aras ieu? Oh, ada mah emakeun wae mah mah aing mun daekeun mah ripuh komo. Atuh moal nanaon ieu meureun Pak, mamah ge. Ai kan ini nu beunghar mah. Aing nyandung kan ini nih. Teu sudi teuing aing kejenting teu nyandung. Tuh deuleu aya awewe hiji. Sok. Heuh, sok kumaneh? Sok ku bapak heula pangetakeun. Kumaha lamun daekeun ka aing kana? Atuh ajaran mah heula tadi ini ge. Teu ampuh ieu lah. Cicing ku aing sia kalah ka ngahina. Jeung jeung bapak baheula mah wah dikejar-kejar sama cewek-cewek yang cantik. Lah, di udah-udah sote palawar mah hutang. Hutang seula. Oh, oh. Tah geuwat heureuyan tah sok. Heuh, sok kumaneh ku bapak. Bapak heula. Kumaneh? Ku bapak heula. Neng, mau kemana? Mau ke Ciamis? Oh, mau dianterin nggak? Boleh. Yuk. Hah? Bapak aing naon teuing. Nah, bapak aing itu kalah kayak kemana? Dah beneran itu mah. Wah, hanjakal tuh ku aing pada malindek awewe ge euy. Aing. Aya di awewe kajaran. Neng, bade ka mana? Neng bade dijajakeun wah. Kalim ah, abi mah tos gaduh kabogoh. Oh, ieu mah aing kudu guru deui ka bapak aing. Tadi eueuh nu ngompa-ngompa acan. Bener kudu sabar teh kieu aing kakara ge 3 poe asa moal kuat. Bang. Keur naon we? Keur ngadoa kehed aing. Teu kadeuleu aing keur nungguan bengkel pan kehed nya. Peduh, mun jelas kitu ka aing eta ngomong. Siapa tuh udah nanya teh? Sarua aing keur hulang-hulang kehed aing ti isuk ya can. Ngalarisana bala hiji-hiji acan. Deng, karnya teuing menjadi tukang tambal ban mah. Aing mah teh tong ayo nguseup teuing. Naon urusan aja nguseup kehed. Heuh gitu Bang, lamun abang nguseup teh meureun teh jadi tutup atuh. Kamari ge aya di dieu dua orang saingan rek nambal meureunna. Balik deui jadi kecewaan. Heueuh meureun rik euy. Aing moal moal nguseup-nguseup deui rik lah. Useup lagi jejer lagi pamajikan aing sumputkeun eueuh teu kapanggih. Cing sabar we heula Bang. Kagak aing geus aya kana milik nama. Aya tenang we atuh cing sabar sok anu nama. Cing loba ngadoa we Bang. Kagak aya nambal-nambal we mah. Aing ge osok kehed ngadoa mah. Teu kudu dibejaan ku sia. Tah, abang mah kitu kena-kena aing budak leutik. Jiga nu embung ku aing babatahan teh. Lah, kayak sia. Ah, aing mana lelegenan asa karunya ku doyok. Ku aing cing Bang, pang pangadoakeun. Ya Allah. Yo bengkel doyok cenah payu cenah loba nu nambal amin. Sok cing sabar we lah. Lobakeun sabar Bang ayeuna mah. Aing geus sabar kayak mana. Hei, nambal hei, kempes. Oh, heeh siap. Tah, cai ge doa aing mah teu dijabah. Tenang we Bang, cing loba sabar ayeuna mah tuh tempat nu nambal ayeuna ge. Udah tambah kuat. Oh, cicing kayak tah sia teh. Lumayan pencairan. Bang hei, sok we, anggeuskeun heuh, tambal. Ngan wayahna euy, aing teh nganjuk mayarna, aing teh boga pisan duit, boga ge paling isukan pageto. Wayahna tapi bener kurang dibayar heuh. Aing geuk balik heula sakedeung. Nya. Si goblok burik. Nah, naon Mang Jack Mike nganjuk. Keur mah aing ti tadi can ngalarisan nganjuk nih ah. Keun bae Bang, masuk aralan, kagak mayar ieu keun we atuh. Sabar we cing sabar. Sabar sabar kunyuk siapa ti tadi kieu sabar aing can ngalarisan. Cek kolot ge lamun can ngalarisan cenah pamali eh dianjuk we teh. Ulah tinggal nge cek kolot cek urang we cek budak. Dah, kayak sia. Ah, goblok, ararapes pisan aing ngimpi naon teuing. Keur mah teu ngaladangan-ngaladangan. Aya nu nambal nganjuk. Sebenarnya nambah ban ya, anu tukang kempes. Oh, ini siap, Dis. Oke, balikeun motorna. Oh, balikeun, Dis. Ah, aing nambal. Cing sabar. Aing teh nya kabur itu beurik. Oh. Ada itu berarti Sana, Bang. Jadi euy. Ya nu tukang we, Dis. Nah, Sabarahaeun, Mang? Lapan encan Dis nambal ge. Ji, pan hargana sabarahaeun heula? 10.000 Dis. Pan ami jongjon mah, aing geus dibayar mah. Oh, heeh atuh. Ya, sisa 10.000. Heeh, heeh, Dis. Abi bade ka ditu heula nya, Mang. Oh, heeh, heeh. Ah, sok. Geus emang we kita geus. Tadi ini kaki ku aing bocor. Saya Geus goblok. geus beres. Acan nu abah mah kakara ieu nu si Didi sia. Hah? Nah, kalah miheulaan nu batur nu paneuri. Aing nu aing nah can ditambah sia teh panggeus tadi pangheulana. Panu si Didis mah kontan duit tadi bayar langsung aing nu abah mah nganjuk. Ah, di goblok sia teh mah doyok. Teu bisa kitu sia teh. Sanajan aing meunang ngajuk ge, da aing datang pangheulana. Naon deui maong maneh budak leutik? Hantu tuh. Ya, tambah heula nu aing sia teh mah doyok buru aing rusuh. Aing nya. Aing jadi bayar ieu sia teh isukan mah doyok sia teh buru tambah nu aing. Heeh, Mang Jack. Sok buru tambah. Aing balik heula. Eh, awas lamun aing balik deui can anggeus, ku aing sia diwelkeun. Buru ku aing. Buru. Goblok si goblok kena-kena aing jadi tukang tambal jadi wanian kitu si kunyuk sentak-sentak aing burik. Pokoknya mah eta aki-aki rapi keur siga nu mabok wae nya. Pokoknya mah siga nu maboknya mah mah gitu. Teh, pang nambalkeun aing yo. Nah si atas di mana kancil? Aing jemping teh kacecok jukut siga nama yo. Ngajukut naon kan? Lain jukut, cucuk meureun, cucuk riut. Jukut yo putri malu. Oh, Rik, atuh Rik, hareupeun anu si Didis yang geus ya? Hareupeun anggeus nu si Didis ya? Kayaknya kan. Hareupeun atuh sing bener. Sok we. Awas manehna. Kumaha ieu teh nu kempesna? Kan hareup. Hareup ya. Oh, anjing si goblok ke aing sia teh polontong pisan kena-kena aing jadi tukang tambal ini kuyang-kuyang. Tata tata tata. Bapak dia mah tarelas lu anak ge. Tata tata tata. Aing sia teh ka aing dulu. Ah, ente ente. Ampun ampun. Teh sopan sia ka aing nuduhkeun ku. Maaf, maaf. Ku aing ditakol ku palu geura. Maaf maaf. Guys. Nu mana ieu teh nganan teuas ieu kan? Oh, eta anu hareup. Kapan ieu teuas kan? Nah teuas wa. Nah pangkumanya teu hirup. Nah naon hubunganna ken kempes jeung teu hirup? Oh, bensinan sia mah kunyuk. Oh, bensinan. Nah, sia kumaha? Bensinan ieu motor teh kan. Nah, sia mah bisa make unggul nih. Heuh atuh nuhun infona wa teh. Ngeusian bensin ya. Nah, nganjuk atuh. Mending kena didorong kayak daripada nganjuk jik, dorong wae dorong. Ai jik kesehatan kan sia sugan we ngajangkungan jik jik dorong wae dorong dorong. Goblok teh wa tere, aing teu lagi nganjuk kudu dipersulit. Aduh, aing murid. Pokoknya mah kurang gaji. Kalau gitu tuh burit, aing tutup we lah bisa maghrib ah. Keun we isuk. Balik lah. Woi. Geus beres bener. Aduh, Mang Jack hampura aing maghrib heula. Burit. Buaedan. Siapa tuh bisa saya dipercaya Wadoyok? Padahal aing rek nganjuk sia teh. Baturan naon teuing kitu. Ku aing ge didurung isukan mah tambalan. Pan aing maghrib heula Mang Jack. Wah, bosan alasan sia teh. Udah nganjuk meureun aing tah tadi mana di dieu tah. Geus teuing sia abong eta mah mayar meureun. Eh. Kalau sia didurung ku aing isukan. Anjing. Si goblok wanian pisan ari aing jadi tukang tambal ban.